Al-Hadithul Hadi Wassalasun. Al-Hadithul Hadi Wassalasun Ia hadith al-Fatimul Uluhi An Abil Abbas Sahli bin Sa'din Asna'ihi An Abil Abbas Katambil di Abil Abbas Sahli bin Sa'din Asna'ihi Nyata Sahal bin Sa'di As-Sa'idi Wadiam diri kami terus oleh Gusti Allah anhu ka Abil Abbas. Orang adaun dia Abil Abbas Ja'a parantos datang saharujulun di lalaki Ilan Nabi kapanggil Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pantos datang di lalaki mayun menghadap kapanggil Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pakola teras nyarios eta rojul. Pakola nyarios eta pameget. Ya Rasulullah, he Rasulullah. Ya Rasulullah, he kanjeng Rasul. Eta pameget Dulani ala amali. Dulani mugi nuduhkeun Gusti Rasul ka abdi ala amalin tina hiji padamelan, tina hiji amal. Ida amil turu dimana midamel kaula, dimana midamel abdi kana eta amal. Ahabbanillahu wa ahabbanin nas. Ahabbani najadikeun cinta ka abdi saha Allah. Wa ahabbani jeung cinta ka abdi saha an-nasu manusia. Hiji pameget sumbi ka Rasul tumaros tunjukkan. Ya Rasulullah, mugi Rasul biasa nuduhkeun ka abdi kana hiji amal, hiji padamelan, hiji sikap anu ku eta padamelan abdi bisa dicintai ku Allah, bagi bisa dicintai ku manusia. Naon resepna supaya dicintai ku Allah dan dicintai ku jalmi. Pakola ngadau kanjeng Nabi ijhad fi dunya. Ijhad kedah juhud anjeun fi dunya di dunia. Yuhibbu Allah, maka bakal cinta kanjeng saha Allah Gusti Allah. Anu matak ngadatangkeun cinta na Allah ka urang teh, urang kedah juhud. Hartosna juhud teh menganggap cukup apa yang diterima anugerah di Gusti Allah kanu diri urang. Ijhad di dunia. Hartosna hati urang tidak merasa kecewa dengan apa yang kita dapatkan, apa yang kita rasakan. Aya ge makna juhud teh mana orang itu naik karena dunia. Kita pengen punya ATT ingat wae karena dunia. Mau margi dunia mah tidak harus diingat, karena datang sendiri dan akan meninggalkan sendiri. Datang dan pergi dunia. Langit ke dunia datang ke urang bakal datang karena dunia. Kata Nabi dunia bakal ninggalkeun ka urang. Atau kurang meninggalkan dunia. Silahkan kamu memiliki apa saja di dunia ini, tapi setelah kamu mati, apakah semuanya ikut kamu? Kan muat. Orang gaduh naon, dia tetap waktu maut mah orang kenyanak naon dikubur maka tidak membawa apapun. Itu menandakan bahwa dunia tidak harus diingat, karena dunia akan ditinggalkan. Silakan memiliki apapun, tapi kekengeng terlalu dunia dijadikan hati orang penuh dengan pemikiran dunia. Nabi Sulaiman kaya, tapi hati Nabi Sulaiman tidak ingat kepada kekayaannya, tidak ingat kepada dunia yang dia miliki. Para nabi sudah berhak, karena sekadar berhak, tapi oke jabatannya sebagai pimpinan negara. Nabi Sulaiman itu kan punya nabi, punya raja, kan?
orang-orang Yahudi, orang Kristen mah King Sulaiman, Raja Sulaiman. Orang makan Nabi Sulaiman. Karena Nabi Sulaiman itu bukan hanya raja, tapi juga nabi. Nabi Sulaiman, kekayaannya dan kekuasaannya luar biasa. Bukan hanya sekedar raja bagi manusia, tapi juga semua jin tahu sieun ku Nabi Sulaiman. Aya di bawah komando Nabi Sulaiman. Jin oke. Nabi kamu jadi raja dua alam, raja manusia dan raja jin. Wah, pasti kamu bakal bisa dibantu oleh raja kepala tentara jin, dikerahkan misalnya coba serbu oleh kamu kerajaan ini, tentaranya jin ngumpul coba kaliber teka tinggali ujung-ujung di kojosan di dalam mata di sate jos parai ngeri tuh coba manuk oge binatang bisa diperintah ke manusia lain, bisa diajak komunikasi. Saya misalnya raja di Sulaiman berkomunikasi dengan ular, saya tidak suka kepada orang itu, silakan kamu patuk dia, alamatnya ini. Waduh, datang orang itu nakuti langsung mati ke orang itu kan. Di Sulaiman kekuasaan luar biasa. Ijhad di dunia, ijhad kosongkan hati orang dunia. Karena ketika kita penuh dengan dunia, hati orang penuh dengan dunia, bersolat, berbelajar, bernawas Quran, selalu khawatir. Ingat nanti kadinya, seperti orang bersolat, hari senal orang ke senal anyar, pokok dititipkan ke tempat penitipan senal sepatu di payungan masjid. Ingat baik bersolat ayo masih mau pokok dititipkan misalnya kan gitu. Jadi menghalangi dunia itu kadang-kadang menumpuk di hati orang. Ingat di hati kadang-kadang ketibrak sare dan sieun kabang satan sieun duit orang dirampok di sajaban. Padahal ijhad di dunia, kosongkan hati orang dengan memikirkan dunia, supaya ketika dunia kosong dalam hati orang, mungkin Allah bisa hadir dengan hati orang. Jalma mah hatena pamana yang harusna, lamun jalma keur yang harus kana juga pasti lu kangen ka Gusti Allah. Lamun hati orang teu mayun ka Allah, pasti lu kangen kana dunia. Bakal menjadi salah satu cara supaya orang dicintai Gusti Allah. Wajhat bima indan nas yuhibbukan nas. Salut kanjeng Nabi wajhat jeung kedah juhud anjeun tong mikir anjeun boro-boro hayang mikir ge tong anjeun tong mikir tong hayang bima indan nas anu aya di batur, anu aya di jalma. Tong hayang nu aya di batur, nu aya di jalma-jalma. Yuhibbukan nas, maka bakal dicintai anjeun. Yuhibbuka maka bakal nikah cinta ka anjeun saha annasu manusia. Lamun anjeun teu resep kana naon aya di batur, batur bakal resepkeun ka urang. Sebab orang tidak pernah membutuhkan apapun kepada orang lain. Tapi lamun orang masih butuh ka batur, aya potensi batur geuleun ka urang. Kayak bisi bawa mangan ka urang barang pentak teh. Amokeun batur. Lamun urang selalu meminta kepada manusia. Sok geuleun. Tapi lamun urang teu butuh ka jalma, barang pentak ka jalma, maka jalma bakal resepkeun ka urang. Saya sama kalau barang pentak urang mah aya merek ka manehna atau aya dipentak ku manehna, tidak manehna mah tara barang pentak. Batur teh jadi simpati ka urang, resepkeun ka urang.
jalma sok teu rarasakeun ka urang teh karena urang cilimit batur ningali awak eta dahareun hayang batur boga berkudut hayang masaan batur boga kendaraan boga motor hayang ngajaran jeung hayang milu apa batur jadi geleuheun sia mah saudara paling kalau bisa kalau tadi bila orang yang dikarsan punya nikah jangan membutuhkan apa yang ada pada orang lain dijual dina kubati hari hayang karena perkara mulai dibantu wajhat pima indanas yuhib ditanda sedang juhud anjen karena perkara kaya dijami maka jami bakal cinta kaan ka anjen dan seueur teuing rizki kahoyong di batu oke batu bakal resekeun ka urang kamu batu geuleuheun ka urang teh pasti karena orang ada sesuatu yang diharapkan pada orang lain kamu gak hoyong ka istri padahal istrina mungkin ka urang amakeun teu ka urang make ngirim surat ka urang turun urang ka mamen make bogo ka urang tuh kan kalau urang teu bogo mah dicarekan ku istri mah moal maneh noe ka istri mau situ apa kekan carekan mah carekan kamu teu usil tidak mengharapkan apa-apa pasti orang aman kalau carekan batu kalau kita lewat ke batu dan orang tidak berharap apapun kepada orang lain dengan orang berharap kepada orang lain siap-siap orang membenci kaidah hadisun hasanun ia hadis hasan bahwa ayat yang meneta hadis Ibnu Majah Imam Ibnu Majah wabelu salian di Imam Ibnu Majah bi asanida hasanatin kalawan pirang-pirang sanad anu sah al hadis usani wasalasu ya hadis anu ka-32 an Abi Sa'id katampi di Abi Sa'id Sa'di bin Malikin nyaeta Sa'di bin Malik bin Sinan al-Khudri radhiyallahu mugi karido sareng Gusti Allah anhu ka Abi Sa'id anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala karantos ngadawuh kanjeng Rasul la dororo wala diror dawuhan Nabi kitu la dororo tekenging nyilakakeun anjeun ka diri sorangan wala diror jeung tekenging nyilakakeun anjeun ka diri batur jangan membuat bahaya terhadap diri sendiri dan jangan membahayakan kepada orang lain sebutnya diror naon ngabahayakeun ka diri sorangan kamu kebut-kebutan di jalan pakai motor akhirnya kamu ketabrak kereta api misalnya menyeberang di rel kereta api padahal kereta api nanti saya keliwat kan itu bisa di stop kereta api berarti kayak bisa dulu tuh bisa kemana ngerengen pesawat terbang bisa tuh ketika pesawat terbang landing di lapangan di landasan set jauh nyempe
kalau aya kesempatan kaleng misalnya sing kageleng adalah kete ban pesawat teh ban hareupeuna mah kan biji lamun eta tergelincir dipalitak ya nyusruk pesawat bisa nyusruk bahaya tak pakai sabuk pengaman ketika naik terus ketika landing pesawat bahaya tetap tekemi kurang nangtung bisi ketika aya sesuatu waktu celok mobil ini lamun petos eta kan lamun direm sekaligus mobil sok aya eta tuh urang di dada urang ada jolok atau tidur atau kumat tidak bok baik pesawat di sana pengen ngabahayakeun dari sorangan mangkulo jol naik apara luhur terus luhur tadi luhur jol siang sana aku nampuya kahana para rotong tawa turu untung terbucat mengajar rendol misalnya atau pewi kurang biro kalau naik ke tangkal kalapa terus naik ke tangkal kalapa jol ngadajeng gitu teh yang kawas hap-hap nah apa teh susut tekanan susukan keledar karena batu lampu yang ulah kita biro membahayakan diri sendiri kalau mana turun gedung tersebut saya akan mencoba ilmu saya kok pakai buntung wah berarti gagal kamu membahayakan batu kami membuat ganda atau menyebar diri menyebarkan paku di jalan supaya batu katinca itu bukan perilaku muslim perilaku jalma kafir karena bukan Abu Lahab namun Nabi pada ngalang teh terlawur-lawur beli di jalanin takang jendam jalanin kang jendam supaya Nabi teh cilaka tapi kanjeng Nabi beriwartosan di malaikat kade di jalan teh ditebar duri-duri paku-paku di pamajikan Abu Lahab tujuan rek nyilakakeun ka kanjeng Nabi tapi kan terjadi naon pamajikan Abu Lahab cilaka diancam seuneu neraka tabat tiada Abi Lahabin wata biro kayaknya orang membahayakan ke batu ingin perbuatan anu batu bakal jadi cilaka nah bakal cilaka batu harus begitu wae misalnya batu ternaik akara hari tarajena kurang di silakan ngebahayakan ke batu atau imam batur di tenunan puntung rokok dihanap supaya kahuruan ngabahayakan obat tadi roh Ustaz hadisun hasanun dia hadis hasan kalau ngariwayatkan kata hadis sahal Ibnu Majah Imam Ibnu Majah wa Darqutni san Imam Darqutni wa Baihaqi san Salianti Imam Ibnu Majah san Imam Darqutni musnadan dina hadis musnadna wa rawahu Malikun karena riwayatin kaneta hadis sahah Malikun Imam Malik fil Muwatta dina kitab Muwatta na Imam Malik kitab Muwatta teh kitab kumpulan hadis Imam Malik mursalan kalawan hadis mursal an Amri bin Yahya katampi ti Amri bin Yahya an abihi tiramahna anin Nabi nampi ti kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Paas koto Aba Sa'idin teras ngabuang sanad Abu Sa'id walau din tetep kalawan eta hadis turukun pirang-pirang jalan yuqawi anu nguatkeun babu hasapalina hadis bakdon kasapalina di hadis teh hadis masyhur terkenal di kalangan para muhaddisin hadisna melalui perjalanan sahabat anu seueur nampi di berbagai sumber sami redaksi katana matan hadis nama pondok
la dororo wala diro. Sing jadi konsep sareng sing jadi pegangan hidup kamu urang yang ngabahayakeun ka diri sorangan, yang ngabahayakeun ka batur teh eta teh dilarang ku Kangjeng Nabi. Namun kalau urang nyarek teu kenging mabok, kan mabok teh batak ngaruksak akal. Teu kenging ngarokok misalna cek ibu hiji eta teh sebetulna membahayakeun diri sorangan, oge ngabahayakeun ka batur. Pan lamun urang ngarokok teh lamun urang gagayaan teh ngaruksak kana samping jol murah teh sekarna teh bolong samping teh samping samarena teh kan mahal butut jadi teh kan kita sholat jadi madarat lebar samping baju butut jadi karena kesehatan orang terganggu batu tuh ya bakal tubuh ge hasud batu kana irung boro-boro lu hasik tarik ngebul sasapu besok bersih kan ngecok karena bahayakeun ka diri sorangan besok dicarek ku kolot ku guru teh kenging tidak hiji perbuatan anu eta teh perbuatan teh memang tidak orang lain tidak merasa terganggu tapi diri manehna karunya ka manehna batur oge mungkin kalakuan urang teh ngarasa terganggu jalma mabok coba manehna mabok geus mabok teh manehna teu denger teu eling teu sadar nu mabok oge aya potensi memainkan ka batur atanapi memperkosa ka istri kan nu mabok aya nu kitu atau manehna teu sadar di jalan jorig-jorig di tengah jalan nu mabok apa nu ngabakayakeun ka batur lamun katabrak teh anggar anu bakal proses ku polisi nu mabok anu nabrak nabrak nu mabok edeg orang tabrak bae nu bakal diteakan sa nabrak siapa yang menabrak orang ini tidak tahu jelema eta ngakubuk ke tengah jalan bari edeg aduh bahaya kabatu coba atau kamu yang bahayakeun ka batur berpramuka tanda jejak tu pembina mah tanda jejak teh kaki dua teh di dieu kumaha dipalek bebelokeun tanda jejak sina katongo atuh beuring ka ditu budak teh teu kapanggih pembina nu kaki dua ngamadarakeun teu ka batur karunya mana doi mereka tubuh kaditu panahna teh kasasak kumaha pengkolkeun kaditu tina kaki atuh truy we ada uang kali itu pulang keliling jelma tadi kita suluh kita panggil pembinaan pada pembinaan mana cicing ini dia amarana kena barudak amarana padahal disasarkeun kemana tur sardu bener teh nepi teh berarti di sardu eta teh aya kasus pasti aya nu doli teh ngamadarakeun ka batur doa al hadis ustaz rasul wallahu